Saur Rasul para ibu sadayana al-fajir ari jalmi anu dosa. Cih kintan-kintana urang sadayana gaduh dosa teh? Gaduh. Rumaos sadayana urang gaduh dosa termasuk sim kuring anu nyariosna seueur dosa. Ngan peda urang sebagai jalmi anu rumaos seueur dosa. Arroji ngan dina manah urang aya harepan. Aya naon cenah ibu? Harepan. Aya roja kan kabagi dua. Aya toma, aya roja. Naon cenah ibu? Aya toma, aya roja. Ari roja mah sae bahkan dipuji. Upami toma mah awon bahkan dicacan. Nukumaha ari roja ngarep-ngarep bari aya damelna eta roja. Contoh urang ngarep-ngarep kana rahmat Allah bari urangna ngereuyeuh ngaos, ngereuyeuh salat, ngereuyeuh ngaos Quran, ngereuyeuh maca selawat, eta roja dipuji ku Allah. Teu naon ngarep-ngarep rahmat Allah ge ari aya gawe mah. Hartos teu? Urang damel di batur ngarep-ngarep hayang di gaji di buruhan. Aya damelna puguh aya pagaweana, puguh gajina ngarep-ngarep hayang dibayar. Sae teu? Sae teu nanaon eta mah. Nu ulah mah toma. Ari toma mah ngarep-ngarep bari awah gawe. Hartos teu? Hayang dibere teu boga pagawean. Ari eta cenah sok aya nu tahlil. Masih kene aya di dia tahlil ibu. Ngiring tahlil eta roja toma. Dan geus tahlil teh sok dibarigi berkatnya. Eta roja toma. Roja. Hah? Roja. Roja, naon sababna? Aya damel, naon damelna? Tahlil. Tahlil bacaan. Kartos teu. Jadi kudu tahu aya namanya, kudu tahu Sumedang aya nama. Kudu terang ayeuna mah bahwa aya roja, aya toma. Roja mah ngarep-ngarep bari aya dan padamelan dipuji bahkan kudu komo ka Allah. Ari toma mah ngarep-ngarep henteu aya padamelan, eta mah dicacad. Reka Allah, reka manusia. Hartos teu? Tah ayeuna urang sebagai jalmi anu dosa cik Rasul. Da urang tiap dinten teh teu leupas dina naon? Dosa. Dosa pangamung salah naon? Ngambeuh. Aya eta teh ibu. Dosa cepil salah nguping. Dosa soca salah ningal. Dosa lisan salah nyarios. Dosa letah salah ngasaan. Dosa panangan salah ngeupat. Dosa sampean salah ngalengka. Aya tiap hari urang kadang naon dosa. Da urang can tiasa ngajaga badan urang tina maksiat. Da geuning buktina ka maksiatan teh ayeuna mah semakin merajalela, leres teu? Di embung-embung oge aya we ka kuping ka gorengan teh. Di embung-embung ge katingali we ka awonan teh, leres? Di mung-mung oge sok aya we nu karasa kana hate teh nu matak nyeri hate atawa nganjerikeun hate batur, leres teu? Di hoream-hoream oge anger we hayang ngalengkah ka nu maksiat teh. Nya leres teu? Berarti urang kudu rumaos, urang teh seueur naon? Dosa. Jalmi anu gaduh dosa tapi rumaos anjeuna gaduh dosa bari ngarep-ngarep kudosana teh rahmat Allah, ngarep-ngarep kana rahmatna Gusti Allah. Ibu,
ari urang keur dosa, yakin teu Allah bakal ngahampura kana dosa urang? Kudu yakin, bahkan kudu. Jeung kudu merasa eta teh anu dilakukeun ku urang teh dosa. Ulah kieu ye, kulantaran kebiasaan urang ngalakukeun dosa, teu merasa anu dilakukeun ku urang teh dosa. Ulah kitu. Hartos teu? Jadi dosana dua eta mah. Hiji nekatkeun pagawean dosana teh teu dosa, kadua dosana ka Allah. Hartos teu? Jadi minimal sok sanajan urang pendosa ngarasakeun naon anu dipigawe ku urang teh eta teh naon? Dosa, dosana hiji eta mah. Kudu ngalakukeunana hungkul. Da teu nekatkeun anu dilakukeun mah eta teh teu halal, tegasna dosa. Nekatkeun dosana. Hartos teu? Akrobu ilallahi ta'ala minal abidil mubnid. Jalmi anu boga dosa tapi dina hatena aya harapan yakin Allah bakal ngahampura jeung Allah bakal ngahormat, maka eta jalmi teh leuwih deukeut ka Allah daripada jalma tukang ibadah tapi dina hatena aya rasa putus asa. Lamun dilempengkeun mah kieu, nu boga dosa tapi hatena rumasa dosa jeung yakin kana rahmat Allah, yakin kana hampurana Allah, eta leuwih alus tinimbang jalma tukang ibadah tapi manehanana putus asa kana rahmat Allah. Kan putus asa mah dosa, putus cinta biasa, leres teu? Jadi ulah aya kaputus asaan tadina hate. Cing yakin kan Allah teh Al-Qohar, Allah teh Irodat, Kudrot, Kawasa. Jadi ulah sampai kieu ye, ah geus jaman kieu mah usaha corona, tani corona. Ya, sagala teh corona gitu kan, paribahasa. Geus kieu mah moal bisa dahar isuk oge. Ah, geus boga pateka dan kasieun kitu. Putus asa. Atawa nu gering urang geus berobat, geus ka dokter spesialis anu, geus ka kota Bandung, geus ka Jakarta, bahkan geus ka Singaparna atawa ka Singapura atawa ka Prancis ka perapatan Ciamis misalna, urang teh geus berobat ka ditu ka dieu, geus ah urang mah putus asa itu kan mangga we tah. Geus merasa bahwa urang teh teu yakin Allah nu bakal nyagirkeun. Eta teh dosa, Ibu. Kartos teu? Sok sanajan manehanana tukang ibadah. Bahkan urang sebagai orang tua, itu orang tua hungkul dan beureunya daya nu mudaan namanya. Orang tua dan geus balalek sadayana ge. Ya orang tua hungkul. Kanu jadi budak urang, boga budak ibu kanya atawa incula, ulah ngamutus asakeun. Ya, justru kudu mere semangat sok sanajan budak urang teh bodoh. Misalna budak urang teh penteuna teh 7 atawa genep atawa 5 opat. Maneh mah penteun teh naon? 2 3 meri misalnya, jiga hayam penteun 2 sananya. Atau opat jika kursi bisa ada kamu daktik itu nges lah tong hayang sakola dituluykeun cicing we di imah komo budak awe mah dapur sumur kasur, dapur sumur kasur, otomatis budak teh ngadrop putus asanya. Kuluna mah ulah keun bae peuteun opat ge lumayan, mak mah baheula peuteun hiji. Jadi bere semangat. Hartos teu urang mah leuwih parah bawa baheula leres. Aksara teh goreng kieu jiga cakar ayam. Ulah kitu. Kan bae ayeuna goreng cing sering we, nangke ku sering mah bakal sae, kitu kan? Jadi budak teh kamotivasian, walaupun bodoh eta budak teh melecek bari bahasana. Tah, hiji urang ulah putus asa, dua urang ulah mutus asakeun batur. Komo budak urang incuran, dulur urang. Kantos teu? Justru batur teh bere naon? Semangat. Datang kanu gering ya mah, ah gering ya mah isuk sore oge aya kabal ya, siap-siap we nama sedekah cing loba ulah justru kudu semangatan tong leutik hate ceuk
kamari ge geus nipuh leuwih ti kieu cageur ieu syariat ku ieu cobaan. Ah jadi kan yakin kudu barokah doa. Gitu kan? Ulah kieu ah kamari ge si ibu anu gering kieu mah. Isuk lamun teu isuk sore lamun teu sore peuting. Ah otomatis kan ngakepeng eta jama keur mah boga panyakit jantung atau naik jantungna. Ah. Androp. Hartos teu. Jadi ulah diputus asakeun atawa manggih misalnya budak jomblo teu kawin wae. Ah geus teu kawin bae mah, geus wae kawin ka domba. Ulah cing yakinkeun dina hatena. Yeuh, cing yakin. Allah nyiptakeun makhluk teh pasang-pasangan. Aya langit, aya bumi, aya luhur, aya handap, aya beurang, aya peuting, nya otomatis aya maneh aya jodona. Cing sobar we. Tah kudu kitu, Ibu. Hartos teu? Heeh, kitu. Aya nu karolot, ya nu ngora urang kitu. Jadi ieu kabatur kudu mere semangat. Ulah mutus asakeun. Sabab hiji lamun urang putus asa dosa, kadua lamun urang mutus asakeun batur, batur jadi sasar, akhirna urang ge bakal kabawa dosa gara-gara batur sasar. Diputus asakeunna ku saha? Ku urang. Jadi urang ulah jadi pelopor pertama anu nyeun kagorengan. Kajaba nyeun gorengan gehu bala-bala comro eta mah geunah. Ieu mah kagorengan. Ulah lamun urang pertama anu nyeun kagorengan tuluy ku batur dituturkeun, gorengna batur teh tuluy macam ka urang. Kaeta rugina teh Ibu. Justru urang kudu nyeun proper pertama anu nyeun kaalusan. Lamun urang nyeun kaalusan anu paling pertama dituturkeun ku batur, batur nyeun kaalusanna kulantaran urang nu nyontohanna ngocor ganjaranna tuluy ka urang. Contoh dina Islam mah aya ibadah nginum. Hiji nginum ku katuhu gitu kan? Eta tayamum sunat ganjaran. Dua nginum teh ayeuna ngucapkeun bismillah. Katilu nginum teh naon tilu regot? Tilu regotan. Leres teh? Tilu tah usahakeun dua deui berarti. Kumaha we alasan mah? Jiga alasan nganyang hayang naon, hayang dahar loba. Mimiti misalnya loba sanguna. Gitu nya. Sang deungeunna saeutik, geus beak deungeunna gitu kan nya. Oh, ayeuna sanguna aya keneh ieu deungeunna naon? Kurang tamahan deungeunna. Engkena geus beak deungeunna. Kulantaran deungeunna aya keneh sanguan deui. Tuluyeun teu reundeureun daharna. Ibu aya trik poean lebaran kue awet aya Ibu. Aya trikna Ibu. Kumaha trikna? Bangkuna cing jangkung. Jadi bangku dahar itu cing jangkung. Kan urang teh diuk di handapnya. Batur teh rek nyokot opion disangka, "Eh atuh ka mana? Engga-engga teh." Sangka urang teh rek balik atau otomatis batur teh kagok. Dan disangka rek balik. Balik teh. Padahal batur teh cuma dahareun. Pelit kan eta mah ibunya. Jadi kasebutanna teh dahareun deuleun, jiga dahareun dinu kawinan geuningnya ulah dahar kudu deuleuh hungkul, tinggalian hungkul. Wae deuleuh sebutna teh nya, wae teleh. Lah? Aya wae eta nyeseuh. Ngan geus dibagikeun ka tatangga. Nah gitu para ibu sadayana. Sama supaya ubar tunuh we ibunya. Ubar tunuh. Ibu hayang duit teu? Menta ka salaki. Ya. Waktu itu adalah uang. Ya. Jadi lamun salaki menta, lamun urang menta duit, bere waktu we. Kan waktu itu adalah uang. Diam itu adalah emas. Jadi lamun ibu-ibu menta duit salaki sok diam. Diam itu adalah mas, wayang mas, diam we cing loba diam. Ubar tunduh eta mah ibu bisi tunduh kan beurang-beurang kieu atuh ibunya bisi tunduh teu jenuh teuing gitu kan leres teh. Jadi intina mah mana urang kudu ngar kudu yakin kana rahmat Allah ulah putus asa. Mata
Urang ngaji ka ieu tempat teh. Cing yakin we Gusti atuh susuganan. Susuganan. Urang ngaji ka ieu tempat teh pas Allah masihan rahmat. Lah kitu. Lengkahna urang niatna urang calikna urang teh susuganan. Menang rahmat Allah. Hartos teh. Di mana we rahmat Allah mah datangna? Henteu ku salat, ku zakat, ku puasa, ku haji ge susuganan. Ku calik di masjid bari nyarande ngahitutan karpet. Tah karpet dihitutan teh cing jadi saksi we eta karpet teh di yaumul kiamah. Gusti abdi ceuk karpet teh pernah dihitutan. Tong disiksa ieu jelema teh tong dikanarakeun bahkan ka surgakeun sabab pernah milu ngaji jeung Pak Ustad Asep Mu'asep. Kitu we ubar tunduh menyebutnya. Heuh, da pilaku geulis atuh ibu. Simpuring mah da lalaki. Mun disebut geulis mah, kayak disebut geulis mah bakal disebut lebay. Ah, semalam cuma 1000. Mana robek? Memangnya ini milik negara? Mun simpuring gitu mah mun disebut jantan, hayang cowok banget gitu kan. Masyaallah. Kartos teh ibu. Janten upami jalmi tukang ibadah tapi putus asa karena rahmat Allah, maka di akhirat oge ku Allah bakal diputus asakeun. Bahkan aya kisah jalma maot keur hirup dalam dunyana tukang putus asa. Di akhirat teh nanya ka Gusti teh, ya Allah, ceuk eta jalma teh, ya Robi, fa aina ibadati, ya Robi mali indaka, pakola andan, kola ya Robi fa ana, fa aina ibadati wastihadi, pakola innaka kunta taknatu annas min rahmati fid dunya, fa anna aknatu al yauma min rahmati. Masya Allah ibu. Si eta jalma di akhirat aya jalmi nu naros kieu ka Allah. Ya Allah, mana pangbalikan abdi? Ceuk Allah teh pangbalikan anjeun mah ka neraka. Nah, Gusti make ka neraka. Paena ibadati wasjihadi. Kan abdi keur hirup di alam dunia teh tukang ibadah, tukang jihad. Ka mana ganjaran abdi? Leres anjeun tukang ibadah, tukang jihad. Tapi anjeun taknatu annasa min rahmati. Anjeun sok putus asa tina rahmat kami. Sok leutik hate kana kanyaah ti kami. Maka dina waktu ayeuna ge di akhirat ceuk Allah teh ku kami anjeun rek diputus asakeun tina rahmat kami. Naudzubillah ibu. Allah teh ibu urang teh loba dosa. Tapi moal ngaleuwihan kana hampurana Gusti Allah. Moal ngaleuwihan kana rahmatna Gusti Allah. Tapi lain berarti urang kudu jongjon bae, lamun ceuk urang majalengka mah loba baean kan ya. Ulah jongjon bae atawa dia ulah jongjon wae dia ceuk urang banten. Lamun ceuk urang sima ceuk naon urang Cianjur mah kitu nya anjeuna kitu nya. Ulah jongjon wae anjeuna dalam arti ulah kena-kena aya rahmat jeung ampura Allah, jongjon wae maksiat. Tetap maksiat mah usahakeun tinggalkeun. Katos teu? Ngan ketika urang terjun kana maksiat, buru-buru tobat jeung yakin Allah bakal ngampura kana dosa urang. Katos teu? Jadi ulah putus asa. Kan ku keyakinan mah nya leres teu naon oge? Ibu ieu terang imas masjid. Ieu masjid tina campuran geusik, semen, batu tina perkara nu alit leres teu? Akhirnya bisa iu, bisa dicicingan, bisa kuat. Kulantaran yakin. Kurang terek ngebangun tempat masjid. Nah, urang ge ku yakin ka Allah sok sanajan urang pendosa, ku yakin maka Allah, Allah bakal ngarahmat ka urang, ku Allah bakal dikumaha. Dirahmat. Kartos teu? Bahkan para ibu sadayana
aya jalmi maot. Maot nate teh hirup deui deui. Jalmi maot. Ngan sebelum mautna keur geuringna wasiat kanu jadi anakna. Ujang, kulantaran bapak mah tukang bobok, tukang tarok, tukang ngarojokan liang irung. Tenyambungnya liang irung. Liang orok atau apa, ibu liang orok. Ibu lamun nyolok mah kudu KPKB paranti kaluar budak. Kulantaran bapa tukang maksiat, engke lamun bapa maot tincak mastaka bapa. Sabab bapa rumasa hina di hadapan Allah, tapi bapa hayang rahmat Allah. Bahkan lamun bisa matong kagok duruk we mayit bapa teh, engke hasil tina diduruk lebukna aurkeun ka laut ketika datang angin supaya aur-auran itu kan ya, bakat ku ngarumasakeun eta jalma teh hina tapi dina hatena yakin Allah bakal ngahampura. Hina loba dosa tapi yakin Allah bakal ngahampura, Allah bakal mere rahmat. Akhirna maot kaimpenkeun ternyata aya dina rahmat Allah. Tina syariat ngarasakeun hina loba dosa jeung tina syariat yakin kana rahmat Allah. Tah kitu para ibu sadaya. Jadi urang ge mandang ka batur misalna aya jelema tukang maksiat, nya tukang bobok, tukang tarok. Tukang maksiat ge jajalma teh ulah disangka wah eta mah pinarakaeun. Tong kitu. Boa-boa eta jalma teh pas rek maotna teh manehanna yakin kana rahmat Allah jeung ngarasakeun hina. Ayeuna ka surga. Kartos teu. Aya deui jalma teh, wah di dohirna tukang ibadah ye, nepi ka kentarang lagi hidung ceuk bari basa namanya. Sorbana 7 meter, tasbehna sagede bulu dan kalapa misalnya nya. Tukang ibadah lain. Tapi kulantaran sombong takabur bisa jadi ahli neraka ibu. Jadi sagicol. Meunang rahmat jeung meunang adabna Allah teh sagiclek. Aya ibu ulama di Gunung Tapa. Aya di preman di pasar erek tobat erek neang ulama etanu aya di gunung ngan di jalan pangsrok terang pangsrok ibu pasang rok gitunya itu ada tabrakan mah otomatis bang ulama kan jalannya galengannya terang galengan ibu kudu aya nu ngelehan minimal gitu kan dasa tapak teh saurangeun ari preman mah rumasa diri teh hina kabeneran aya Pak Kiai abdi rek tobat ka Pak Kiai teh diajar salat eh diajar ngaji ngarasakeun rendah ari ulama eta patang tengteng da pedang geus naon geus tapa urang loba ilmu kitunya tuluy urang ayeuna pakeana kiai ajengan tuluy ayeuna urang guru besar minyak seungit na ge misana make minyak di dieu kabur di paramon. Jadi merasa agung. Otomatis anu preman tak ngelehan pas pasang rok. Pasang rok. Ari ulama mun ngelehan, akhirna taufik hidayahna dibalikeun ku Allah. Preman jadi ulama dan dibare taufik hidayah, ari ulama jadi ulama. Dicabut taufik hidayahna jadi preman. Gara-gara aya kasombongan dina hate. Jadi urang ge mandang ka batur lah kitu. Heh, saya juga tara mani pasti baunya. Pasti kengkeungan sukuna, irungna mewan, cepilna congean, kelekna bau. Pokona mah saya mah geus teu pantes ka surga mah. Urang nu pantes ka surga mah. Jiga na neraka saya mah. Heeh. Ngahinakeun ka batur, bua-bua eta nu dihinakeun kurang anjeunna mulia. Hartos teu? Eta penting nak para ibu sadayana. Ulah nganggap rendah ka batur, sok sarajan tukang ngamen. Ngamen aya tukang ngamen. Iya. Nya tukang ngamen aya budak nih. Aku tak mau bila aku di madu. Ulah dihinakeun. Tukang ngamen teu sakola, teu berpendidikan,
Tuh mere di duit urang ka tukang ngamen. Ulah. Buah-buah eta teh wali. Lamun boga duit bere, lamun teu boga duit geus diinakeun. Kartos teu. Atawa tukang punta penta bara maennya enon. Nya bara maennya. Ulah diinakeun. Ulah kada diinakeun lamun boga bere, lamun teu boga untung, untung we. Abdi ge bereun punten gitu. Ya, terus teu, lah. Lah, tengah rupa si keunan mah. Dempewe, itu cai-cai atuh. Ya, da ibu anu teu meunang dikoretkeun teh, cai. Lain cau mah meunang dikoretkeun. Cai, jukut, seune. Jadi lamun aya nu menta cai, kudu dibere. Seuneu kudu dibere, jukut kudu dibere. Eta ge lamun jukut candi karungan, lamun si karungan mah meunang dijual. Seuneu candi jadikeun gasolin, candi jadikeun bensin. Tuluy naon teh cai candi akuaan, candi wadahan kopi seperti kieu. Ieu mah meunang dijual. Nah lamun cai di balong tah dina bak ulah dijual. Bikeun we lamun aya nu menta, ulah dikoretkeun. Kartos teu. Ilu berarti anu meunang ulah meunang di ulah dikor dikoretkeun. Nah kitu nya. Akhirna dipindahkeun topik hidayah. Nah jadi urang ulah ngahinakeun lah. Nya. Bawa-bawa leuwih mulia. Termasuk ayeuna simkuring. Simkuring ieu nu nyariosna jiga nu pangmulyana. Henteu, bawa-bawa ibu-ibu anu ngupingkeunna leuwih naon? Mulia simkuring teh leuwih hina. Simkuring kunaon atuh daek nyarios bahkan dikupingkeun ku ibu-ibu daek cicing di dieu. Sabab simkuring ditutup ka aibanna ku Allah. Dan ibu-ibu namun apa kagorengan simkuring dan jiga nagek simkuring kareu. Bismillah. Kalabur langsung. Naon sababna? Hah, apa kau gorengan sokia leres teu? Ngan kulantaran ku Allah ditutupkeun urang teh dihormat. Ibu lamun apa kagorengan ibu-ibu ku salaki ka apaleun salaki, da pasti ayeuna ge diserahkeun tah. Dicerai. Cek salaki teh geuning maneh teh tukang kieu. Geus ayeuna mah yang pisah we pasti kitu. Sabalikna, lamun ibu-ibu apal kagorengan salaki pasti balik teh ayeuna meta cerai. Geuning akang teh teu nyangka. Boga nu ngora. Lah ditutup ka aibanna ku Allah. Leres teu? Iya, lah kiat. Lah lamun kiat mah nyasok wae atuh. Hayang di madu mah. Misalna, atawa dina seginaon we. Kagorengan teh. Tapi kuna urang saling hormat jeung dulur, jeung tatangga, jeung anak, jeung salaki, jeung pamajikan, termasuk ngahormat simkuring, simkuring ngahormat ka ibu-ibu, sabab urang teh ditutup ka aibanna. Leres teu? Saling ditutup ku Allah. Allah ge asatar tukang nutup kaeban, piraku urang tukang muka-muka kaeban batur. Ceuk teh lagi ulah dicarioskeun, ulah jiga wasit pemain bola. Lulumpatan teh nyangan kasalahan kagorengan batur. Ari aya bola teu disepak. Kartos teu? Mata geus we ayeuna mah. Ngaintrospeksi diri urang we ayeuna mah kagorengan urang. Bahkan namun ayah batur ngagorengkeun ka urang kudu bunga. Karek hiji maneh mah ngagorengkeun ka urang teh dosa kuring. Padahal mah lamun diobrolkeun mah dosa kuring teh leuwih ti hiji. Nah gitu. Maneh mah hiji. Sok aya kan kitunya. Ngahina ka urang mitnah keun bae hiji. Padahal mah lamun dibuka mah urang teh loba. Bahkan bersyukur urang teh. Niparatan dosa atuh keur mah urang teh loba dosanya. Dosa-dosa dicokot ku batur atuh lumayan meureun tah. Tak kudu atoh ibu. Ya, artos teh. Bahkan aya hikayat di zaman Nabi Musa. Di zaman Nabi Musa teh aya jelema tukang maksiat maot. Ari geus maot diarantep. Teu diadusan, teu dibungkus, teu disolatan. Bahkan mayit nage dipiceun ka eta preman teh teu kaop boga hayam dipaling ku manehanna. Dogna nya kitu deui. Domba dipencit ku manehanna majate nu Gusti Allah cenah. Aya bubuahan diala ku manehanna. Aya janda dikekepan. Ah, kumaha mah tukang maksiat dohirna teh maot. Pas maot teu dibungkus teu dianusan, bahkan dipiceun ka tempat sampah. Da armungeun warga oge. Henteu cenah tu manehan tukang nyeun ka madaratan,
Aina hayang diurus, laras teu? Kaharti teu? Kaharti oge sih. Ngan Allah masihan wahyu ka Nabi Musa. Cek Allah ka Nabi Musa, wahai Musa, di hiji kampung aya hamba kuring wali Allah, kakasih kami cek Allah panguruskeun, pangbungkuskeun, pangnguburkeun, pangmandiankeun sakumaha mayit jama muslim anu biasa. Naon margina? Margi eta teh wah, eta teh wali kami cek Allah. Otomatis Nabi Musa teh neangan ka warga eta teh di mana nu maot kamari. Oh, cenah dae-dae kanan wahai Nabi Allah eta teh preman, tukang maksiat, tukang bobok, tukang tarok, tukang ngarojakan liang irung. Ayana di mana cenah ayana? Oh, di ditu. Di tempat sampah. Nabi Musa unjukkan di ka Allah, ya Allah. Ieu teh geuning tukang maksiat geulah kurek diurus. Bisa hayang apa cek Allah? Eta teh cenah jalma teh memang dohirna tukang maksiat. Ngan maneh anana hatena ngarasakeun naon anu dilakukeun ku maneh anana teh eta teh salah. Jadi rumasa. Kaduana sebelum maot maneh anana itunya ngayakinkeun kana hampurana kami. Katilu sebelum maot maneh anana ngadoa ka kami hayang diasupkeun ka neraka, keun bae asup ka neraka geus simkuring mah ahli neraka ngancing tiis cenah. Pinter eta jelema nya. Asup ka neraka ngan ulah panas. Berarti otomatis eta jelema teh ka surga. Jiga kieu, ilahi lastulil firdausi ah la wala aqwa ala naril jahim. Gusti abdi teh teu pantes ka neraka, ka surga. Udah emang tepantas urang ka surga. Ngan tapi abdi teu kuat asup ka neraka. Hayang ka mana atuh maneh? Yang geus atuh geus ka surga. Ibarat kitu deui. Tah kulantaran eta manehanana boga hate kitu sebelum maot, akhirna manehanana ditanamkeun ka walian, dosana dihampura ku kami. Tuh hampura Allah mah dipake kitu ibunya. Gampang ngahampurana Allah dosa kana dosana urang. Gampang di Allah ngupurkeun jelema. Jadi seetik bukan Allah mah gampang. Bahkan ayah orang Majusi teu pernah sholat-sholat acan ibu tapi jadi ahli surga. Ngeus ngucapkeun dua kalimat syahadat lapwe maot otomatis bersih tina dosa tah. Jadi ahli surga. Ayah jelema tukang ibadah ngan erek maot tah. Manehanana kufur bisa jadi ahli neraka sabatikeun barsiso. Nah eta pentingna urang ngajaga iman. Nya ngajaga iman jeung ngarasakeun dina hate teh bahwa urang teh teu aya daya teu aya upaya diwati ku Gusti Allah. Ku Gusti Allah kartos teu paremu sadayana. Ini penting urang napakuran terutama dina urusan dosa. Manawi aya taroskeunna ibu nu bade naroskeun di luar materi ge mangga kitu nya asal ulah di luar kampung ieu we. Mangga. Mohon mangga. Akekah. Mohon mangga, mangga. Terus ageung eyangna teh. Cenah ku eyangna teh bari ekahan tah. Eyangna teh tiasa ngelang teh nya. Nah, mohon. Bagi beramana kumaha? Mohon. Akekah kahiji sunat akekah ketika budak urang geus 7 poe ti poean lahir lamun boga duitna jang meuli domba. Can boga duit jang meuli domba tumuan nepi ka kentang poean 14. Can boga duit nyang kewe nepi ka sabulan. Can boga duit nepi ka keun sataun. Can boga duit nepi ka keun gede budak teh. Nepi ka keun geus kolot ge urang ayeuna can akekah tanyakeun ka kolot. Bahkan kadang kolot baheula sok pohonya. Geus kolot oge urang gede teu nanaon di kumaha. Di akekahan, ngakekahan sorangan. Ngan peda ulah hayang diayun. Ya Nabi di pangku. Geus akekah. Sok sarajan geus pamatak ngajaga kaapikan, tanya kolot urang bisi urang can di akekahan. Hiji eta. Kadua, perkawis daging hasil akekah meunang nuang teu? Meunang. Bahkan alusna dipasak bari semua amis. Ami-amis budi. Nya, seur gula.
masak daging akeke mah alus. Nah di kumaha dianterkeun namun bisa mah kata tangi dibagikeun anate ya naon daging akeke gitu kan ya daging akeke dianterkeun ah cenah dianterkeun mung hayang barit hadoroh we di bumi kondang atau tenan naon mangga hartos teu. Jadi keluarga kita kayak biasa nuang daging akeka. Mangga. Ah alim cenah daging akeka ada abdi mah tara daging domba, mangga. Muncit hayam berarti. Bisa daging sapi. Bisa. Bisa sapi. Bisa kan anu akeka mah teh anu nenekna atau kakekna gitu. Mun. Sabutuna ta sanamarna. Berarti misalkan abdi gitu nya. Mun. Abdi teh teh nguang pasang amang enggak nuang we nuang nuang biasa nuang akeka mah bebas eksahawa nuun ulamun kurbannya upami kurban nuangna ulah seueur teuing nya kurbil barokah ulah kieu ya urang muncit kurban abdi hayang pingpingna dua nana pingpingna tuluy yeuna tonggongna tuluy beuteungna dadana nya geus atuh tong kurban hayang uluna. Jadi bajang batur eueuh. Jang nu kurban teu nanaon, kurban oge nyanda kan ulah seueur teuing namun kurban mabil barokah. Nya ukur sakilo lah misalna kaosna kilo bil barokah. Mun akekah mah sok ge bagikeun ka dulur, bahkan utama mere teh ulah wae ka batur. Geus dulur-dulur heula, siga sedekah. Sedekah alus kene ka dulur heula, komo aya boga dulur yatim piatu jompo atawa teu mampu, mun kene ka dulur heula. Kengles awal bereun dulur teh baleng har kabeh dulur teh lah ngeunah geus takar ka batur. Jadi ulah milaraan dulur di arantep ari batur di bareng. Mending kan dulur teh lah salamatkeun tatangga dulur gitu. Hartos teh. Mangga aya tarus teh tadi. Mohon mangga. Sopun anak di pangurbanan kan, hanya tuh saya tamurang kali nak, alus nyendri tamurang kali begitu. Pangurbanan kan kolot. Sopun anaknya tapi sejak kurban berbiang mangga, saya justru bagus eta, eta budak begitu jarangnya, pangurbanan kolot. Biasa nama apa? Kolot anak teh yang berkorban jang kolot tapi ngorbankeun kolot. Sae. Sae, justru sae langkung sae eta masyaallah. Ya, bagus budak urang ngurbanan komo ngahajikeun mah geus eta mah surga. Manawi? Ah. Dina eta ayang dimaksa haikal haikal teh tarekah itu tarekah nu sae jadi usaha anu bagus gitu nya tapi kita di dieu teh seueur aya buangan diteun ka haikal teh diteun ka ayat 7 mun mun ari eta janten mangpaatna maksudna. Oh, kautamiana, eta teh biasana jangan jauhan tina setan belek, setan engklek, kepret. Jadi supaya ngajauhkeun tina gogoda, iblis, setan, ngawaswas, tina waswas, ketenangan hate, upami didawamkeun. Nya, upami didawamkeun, eta sae aya nur buat kan nya, aya haikal, tuluy aya doa yasin, sae mangga eta mah kantun diamalkeun. Yang ngajaga iman jaga bumi tina gangguan iblis setan jin atanapi yang ketenangan hate hartos teu ngan saena upami urang rek ngadawamkeun aosan nu aya ijajahna itu langsung sae misalnya urang tiasa wae meser buku aya doa diamalkeun ku urang tiasa wae ngan pada kurang abdol bisi teu aya nu nanggung maler kaduana bilih eta teh can ngajajakeun ngadama bukunana oge kajaba maca selawat ari maca selawat mah rek diijajakeun rek henteu jadi wae maca wae cenah selawat naria ngan leuwih utama emang aya nu diijajakeun tak ibu jang ketenangan hate mah minimal urang mah nya malam Jumat maca Yasin, maca surat Al-Kahfi siangna kitu kan nya. Tuluy setiap geus salat maca Waqiah, bade bobo maca surat Al-Muluk eta bakal dijauhkeun tina siksa kubur. Atos teu? Nya leuwih sae mah dawam deres Quran ongko, surat-surat anu penting ongko dibaca kurang.
Nah, eta harus ganti. Kan? Daya, aya. Hah? Mangga. Upami tepan pagi sampai ke sarung subuh. Kumaki upami itu supaya menyarioskan. Jantan satu acan nutupan kopi subuh, biasa nutupan kapan diri. Tapi ayam minyak jawa nutupan pagi sampai sarung kopi subuh. Oh, kan pajar teh dua. Haya pajar sodi, aya pajar kizib. Sodik teh pajar anu bener, kizib teh pajar anu bohong. Maksudna anu bohong nu kumaha pajar bohong? Nah, ngabohongan urang keur mah dibohongan wae cenah keur ngora cik ibu. Maksud pajar kizib di dinya teh pajar anu can waktuna asup waktu subuh. Ai pajar sidik mah pajar geus aya waktu subuh. Matak di jamaah rasul aya dua kali naon azan aya adan kahiji eta mangaw dan awal teh ngabejaan tahajud aya adan kadua aja naon subuh adan kahiji kubila adan kadua kubi maktum hartos teh cenah perkawisna tepan kumaha sateu acan subuh lamun pas geus waktu subuh datang tuluy urang netepan sateu acan salat subuh namina qobla subuh. Lamun sateu acan datang waktu subuh urang netepan lamun tos kulem namina tahajud. Lamun can kulem salat sapo penting tapi teu kulem ngaranna qiyamul lail. Hartos teu ngan lamun teh mah urang geus kulem can salat witir pas gugah kulam teh niat witir menang ganjaran tahajud teu perlu niat tahajud deh geus we niat witir da patokan tahajud teh mah geus sare hartos teu ulah kieu rek tahajud ah ari peutingna sapeuting teu sare gadang lain tahajud eta mah qiyamul lail ngalamun tahajud mah sok sanajan sare sakerja misalnya ek tahajud ah ek sare heula geus we kitu nya ngimpi urang teh ah tahajud we dah kacai wudu tahajud eta asa geus naon geus sare hartos teu jadi yeuh yeuh aya tahajud ari tahajud mah ibadah atos bobo kumaha cenah urang teh can witir tapi tos bobo niat witir niat tahajud geus we niat witir lamun niat witir tahajud menang ngalamun niat tahajud witir teh menang kajaba ek dobel ah urang mah niat tahajud erek salat witir ge naon erek ngan eta teu make ilmu nu make ilmu mah seutik pagawean ganjaran dua niat witir we geus sare ieu ganjaran tahajud menang hartos teu ngan witirna nu alusna 11 ah cenah 11 teu mampu 7 atuh 8 5 3 hiji atuh han hiji pangkoret-koretna jelema eta teh nu witirna hiji sama nu utara utara nu mikoret eta nya kadua aya qiyamul lail qiyamul lail mah teu sare sapopenting mah naon salat katilu aya qobla subuh mah geus datang waktu subuh salat sunat 2 rakaat eta leuwih alus tinimbang dunya jeung isina ganjaranna matak jama saat acan salat subuh 2 rakaat we salat eta teh lamun diburuhan ganjaranna moal mahi dunia teh matak kubla ek saat acan salat subuh teh ulah salat subuh salat 2 rakaat berarti lamun geus datang waktu subuh qobla nah lamun can datang waktu subuh bisa qiyamul lail patokana bisa tahajud hartos berarti kayak pajar kidim teh ya berarti bentan deui eta teh jadi lamun qobla mah tos subuh kakara qobla memes subuh mah lain qobla rek salat mutlak rek witir rek tahajud rek salat tasbih rek salat taubat rek salat hajat bebas eta mah niat salatna mah hartos teh manawi aya keneh sampai kieu Pak Ustaz nya tanda abi mah nya itu sepuh magali su beo kawes sentra teh cios teh qobla teras biasa subuh ah jadi qobla subuh ente berarti pas beres adzan langsung salat ente sok sanajan geus ada setengah jam rek salat subuh urang teh ah rek qobla heula we teu naon langsung salat subuh. Abi itu supaya nggak kawesen, langsung ke salat. Paru na ayah kena waktu tercios pada kawesen. Atau kado subuh mulai nanti payun teh pilih adunya jamin. Oh kado subuh, saat salat subuh, berarti gaduh kadoanen. Sama mena kapungkurna. Oh kade upami urang modoan
tekengeng saat sholat subuh jeng saat sholat asar. Sabab sholat saat sholat subuh jeng saat sholat asar itu waktu anu diharamkan. Kajaba ayah nus ayah waktu sabab sholat asar jeng sholat subuh nate. Sebab ikan ayah nyolatan mayit. Kan ayah mayit mah maut tebebejanya tekoporom ni. Enggak atuh maut yang disemakan itu bisa gitu kan. Ayah jelma maut pas asar. Otomatis kudu ngesolat asar teh di solatan nyolatan mayit. Eta mah ayah sabab tenanaon nyolatan mayit nges asar atau nges subuh. Jadi lamun ayah kodok ngewet tumuan nepikakan datang panon poe. Tegesna datang waktu duha lamun subuh. Lamun asar tumuan nepikakan datang waktu maghrib. Jadi ulang sholat, satos sholat, sholat subuh jeng sholat asar, hukumna kumaha haram, ya hukumna haram. Matak neangan waktu we anu salianti sholat nge sholat asar jeng nge sholat subuh. Patokan nge sholat asar nya jeng nge sholat subuh. Kumaha lamun kieu? Ah kodoho lah we atuh ayeuna mah nge kodo sholat subuh. Anu ada gitu, jadi kodo heula tuluy ada. Tenang naon eta mah? Biakalan kitu. Atawa hayeuna mah salat kodo asar rawe atawa duhur atawa magrib misalnya kodo atawa isya. Engke geus kodo salat asar tenang naon. Jadi patokan geus asar teh urangna geus salat asar. Lain geus datang waktu asar, urangna geus salat asar. Tah urang geus salat asar, ulah salat deui. Lamun bisa mah diakalan, memeh ada teh kodo heula lamun bade. Magrib, nah, kodona bebas. Jadi ngodoan mah tekudu di waktu magrib hukum, tekudu di waktu isya hukum. Misalnya ngodoan magrib dina waktu duhur, ngodoan duhur dina waktu magrib, oke lah bebas. Itu ah yang dituntut cenah geus sesuai ngodoan salat teh da bah malum baheula loba tinggal salat. Jadi dua kali we. Ya, iya tiap waktu. Jadi duhurna dua kali, sholat duhur dua kali, sholat asar dua kali. Kan dengan catatan tadi sholat asar dua kali, kodo heula tuluy asar. Lamun subuh dua kali, kodo subuh. Matak alusna namanya memeh subuh lah hudangna. Jadi jiga tahajud, ya jiga tahajud. Atawa ngodoan subuhan lamun hayang aya sepionan waktu duha. Jadi jiga duha tapi aya sepionan pada ngodoan subuh. Aya kunutan anu make kunut gitu. Kartos teh punya. Jadi tiasa ngodo. Bahkan kodo mah lam urang loba kodoan mun ieu nya. Saenggakeun waktu teh lamun dipake ngodoan bakal beak tong waktu salat sunat. Geus sae salat kodo heula we kabeh waktu dipake salat kodo. Sae kene ngodoan salat heula. Ke geus beres kodo urang kira-kira salat sunat. Atawa urang misana boga kolot baheula sok loba tinggal salat, pangodoankeun ku urang salatna. Leuwih alus eta. Puasana pangodoankeun zakatna bisi kolot urang bae latara zakat pangzakatankeun atanapi urang nyieun kahadean ah abdi mah rek nyieun nijuh kopi sagelas ka ajengan niat ganjalanna supaya tepi ka ahli kubur jadi eta teh ngocor tepi ka ahli kubur bisi teu percaya sok telepon ayeuna hartos teu mana bili aya taros kana deui mumpung aya kana waktu yeuh oh, oh, 10 menit deh. Oh, mampang di dia. Usah isin ya, teras ke naros. Awios, dekada isin. Justru lah urang naroskan ganjaran dua. Hiji urang tambah ilmu, dua batur kita tambah ilmu nu terang. Nu terang, amalkan. Ngan pangitan gitu, lamun tiasa diwalar, tetiasa. Ya, meren, oke lah, walarana si anju. Nuhun. Kan gak lupur bilang. Masih berantem. Anak aja nanti nanti buat apa sih barang menumpang? Iya tayamu. Mun. Tapi aja nanti bengser ke Ustad. Kan otomatisnya pada di luar kasar teh tipis teh. Mun. Di November tepat bilang ayah. Oh. Najis tak kumak harus. Mun. Kita semua kan hambur pemper. Jadi etama berarti lembar. Babersihna pas datang waktu sholat kasebutna etama daimul hadas. Ngemuncet dina kitab nama. Jadi langgeng hadas. Jadi babersihna pas datang waktu sholat. Ini kan di luar waktu sholat kalotor oge.
Da emang teu wajib urang di luar salat bebersih cenah ngan meureun barau mah pelakunya. Nah, matak bebersihanna ketika datang ek waktu ek salat bersihan pempena anu anyar. Sangke di luar waktu salat bae kotor ge. Kumaha cenah lamun keur salat? War kitu jrot kitu nya. Dihampura. Walaupun keluar najis mata otomatis sholatna wudunanya dihampura sabab eta mah dering daimul hadas. Ya kardas teh. Dihampura. Itunya nu kitu mah. Asal geus bener-bener maehna teu bisa bebersih deui walaupun sadetik kitu eta samenit misalna teu bisa bersih tina kotor. Daimul hadas teh. Nya meureun usahakeun mun bisa mah hareosan. Mak, waktu sholat mah 2 menit ya atau 3 menit. Tahan ya, tahan. Ya, lah musik si mate, boro-boro nahan. Cenah sudah kuat, gitu. Tahan, tenang tahu, nyampura. Baik, cenah sholat, we. Walaupun ayah kok, dokat kau udah hampura. Mohon. Misalnya kita tanya, kan upami pas lompat ke masjid teh pas plus adzan upami bade salat tahiyatul masjid kumaha teh. Oh iya, ai salat tahiyatul masjid mah teu kudu waktu salat wae. Misalnya urang ge ayeuna ka masjid salat asup ka masjid salat we sok sanajan geus asar bahkan kan cek tadi geus salat asar teu meunang salat kulantara daya sebab asup ke masjid salat urang teh ka masjid jadi setiap asup ke masjid salat eta tahiyatul masjid teu kudu waktu salat 5 waktu wae bebas malam urang mung tahiyatul masjid di kesempuring tadi asup ka dia langsung gek kitu nya teu salat heulanya biasa digentosan kumaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar lamun mung salat langsung gek urang teh ka masjid maca 3 kali eta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Artos teh tak lamun sempat salat mah nya salat tadi kesimpulin lamun sempat salat salat ngan meureun cek ibu-ibu teh diajar salat teh diperhatikeun ku lobaan eta maca subhanallah we pas ka masjid teh gitu. Nah eta penting boga ilmu ibunya jadi hafal gitu. Jadi ibu-ibu ge lamun ka dieu teu mau mekena teh salat asup ke masjid babarengan maca subhanallah walhamdulillah dilagukeun mah ngalah bebas. Artos teh aya terus kana deui. Daya. Tos artos pangitannya. Insya Allah pangitan. Kumpulkan helak lah pertarosananya. Sok nyen masalah helak jeng salaki. Usah dukung masalah kikil. Tangke tanyakan ini. Okay, insya Allah kita ketemu lagi di gelombang yang sama. Dan mudah-mudahan paranjang umurna, yeah. Sehat dohir batina, yeah. Dikaruatkan iman Islamna, yeah. Dijalembarkan milik rizkina, yeah. Dipaparin keturunan soleh tur soleha, yeah. Nudagang nutani nububuru cing barokah dagang cing tanina, yeah. Ya. Tuluy ayeuna atuh nu ngokolotan nu mimpin di masjid cing disehatkeun ieu masjid cing jadi saksi nya pikeun urang sadayana tutumpakan urang sadayana di yaumul kiamah. Matak para ibu sadayana hatur nuhun meureun anu teu ngorbankeun tanagi tanah harta tahta kuota wanita kanggo ieu masjid nya cing barokah nya kartos teh tak cing yakin ibu lamun urang yeun kahadian mah aya balesanna ti Allah terutama urang ayeuna calik di masjid itikaf ngupingkeun ngaos cing meunang kabarokahan kamanfaatan kamaslahatan dunia jeung akhirat pamaksadan anu teu disebat ku simkuring da Allah langkung uninga anu dikenalkeun deui dina mana masing-masing mudah-mudahan Allah ngijabah kana kahoyong urang sadayana ku barokah urang ngalaksanakeun pangaosan doakeun disimkuring cing istiqomah panjang umur sehat mulus lahir berkah salamat amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma sholli wa sallim wa barik wa sallim amin ya Allah ya rabbal alamin alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar
wakina azaban nar wakina azaban nar wadkhina jannata mal abrar wadkhina jannata mal abrar wadkhina jannata mal abrar Allahumma salli ala Muhammadin salatan tuballighu nabi hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabikal karim alaihi afdhalus salati wa taslim fil afiyati wal afi wal fi wasalamati wa lil marmalali wa sabi wa salim Allahumma inna hada ma hada ma aduka wa nahnu abiduka wa khadimu dinika taqabba minna amalana wa kafir anna sayyatina rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa dkhilna jannata mal abrar wa dkhilna jannata mal abrar wa dkhilna jannata mal abrar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun lil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin asaluka ijaba al fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan mudah naik manfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.